Pengedar ganja, pengedar narkoba jenis psikotropika anu ngajual kanuker demo nalika unjuk rasa mondah undang-undang Omnibus Law di Kabupaten Cianjur dicerek sat narkoba Polres Cianjur. Eta pelaku anu tiluan teh, polisi ngamankeun opat psikotropika genep ratus pel turta ganja. Tah ieu tilu urang pelaku anu ngedarkeun obat-obatan psikotropika jenis Riklona kanu keur ngalakonan demo dina aksi unjuk rasa monda undang-undang Omnibus Law sawatara waktu katompernakeun di DPRD Cianjur. Para pelaku diamankan satu tas polisi ngamekarkeun kasus ka salah saurang anu demo anu dicerek turta katohian positif narkoba. Eta pelaku anu tiluan teh tayalian tiburu salah sahiji pabrik anu aub dina aksi unjuk rasa. Kapolres Cianjur nandeskeun para pelaku ngahajang ngajual eta obat-obatan teh kanu keur daremo. Balukar anu mucunghul satu tas ngonsumsi eta obat anu daremo jadi gede wawanen tepi ka ngaliwatan wates wangen samalah tepi ka narajang petugas polisi anu keur ngajaga keamanan aksi unjuk rasa di gedong DPRD Cianjur tur pamustunganana jadi riricewan. Efeknya sendiri gimana dan emang jadi berani jadi gimana? Ya, obat yang jelas pada saat kita lihat kemarin bahwa mereka-mereka ini terlihat dari pancaran wajahnya memang terlihat berani dan tidak peduli terhadap apa yang ada di depan. Intinya mereka ingin merusak apa yang misalnya pagar yang kemarin itu didorong-dorong kemudian ingin merobohkan. Sajroning kitu dumasar kana keterangan pelaku dirina ukur kata latahan ku hiji jalma pikeun ngedarkeun eta obat-obatan keras teh kanu keur daremo. Lianti obat psikotropika polisi ngamankeun barang bukti ganja. Pikeun tanggung jawab kana laku lampahna kiwari para pelaku ditibanan ancaman hukuman 5 tahun bui. Heri Setiawan, Bandung TV.